ketika dina jual beli barang najis teh haram dijual, contoh di pabrik peternakan ayam, di peternakan aya tai kotok, didinya dibutuhkeun ku para petani. Ketika para petani datang ke pabrik dek meuli tai kotok, transaksi lah sakarung aja pendek sakarung sabarit kara tuh nyawan nya nama jasok meuli pan dasarnya na jurigna 4.000 sakarung dijual belikan, jadilah meuli tai kotok sakarung 4.000 dibawa ke sawah, haju dipake nyerubuk eta teh kapan barang najis teh dijual belikeun anak. Maka ketika dipake surubuk teu mangfaat, bagus mah bagus ternyata hapa, bagus mah bagus barang geus reuneu kaluar, datang lagi itu bangkong, bagus mah bagus barang kaluar parena, datanglah keong dan lain sebagainya. Angin teh banjir teh sebab naon urang nu nyieun ulah. Helah atuh cek dina patul muin ulah kitu atuh kumaha ai nu mantek dialah supaya sacek syariat. Kumaha carana kieu atuh, lantaran barang najis mah teu bisa dijual belikan. Petani ngomong ka orang peternakan, aing butuh ieu, butuh naon, butuh tai kotok, ngan pan tai kotok mah teu meunang dijual belikan sebab najis haram teu sah deui. Kieu bae atuh aing butuh tai kotok nya. Jadi aing bere atuh ku sia teu naon, cek anu di pabrik peternakan teh talos jang sia tai kotok, sia butuh tai kotok na sabaraha, aing butuh 100 karung, atuh teu naon, nu penting mah tah nu muatanana sakarung bere 4.000 kartid teh. Los tajang sia-sia butuh 100 karung butuh, ngan pan aing boga karyawan tah nu ngasup-ngasupkeunana geus bae atuh nyana upahan sakarung 4.000. Naon bedana sebenarnya mah jeung tadi. Ayo tadi mah jual beli tarima meuli tarima ngajual, ayeuna mah lain tah aing mere tai kotok, ngan eta karyawan aing bere upah ngarunganana sakarung 4.000. Tapi nu pertama mah haram, nu kadua mah henteu. Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya qadiyal. Nah di dieu nu urang khawatir ieu kan menceritakeun perasaan, eta menceritakeun wujud kidam bako maqala bal hadis kiamun la eta mah sakadar kembang lisan. Kembang lisan tama budak leutik ge bisa wujud kidam bako mukhalafatun lillawadisi. Kembang lisan. Kembang lisan nama. Jai tauhid nama lain eta nyulusukna perasaan yakin ke jero gelbu. Di awak urang aya golbu, di jero golbu teh aya sir. Aya golbu mah ieu mah sonubari, bentukna okos buah sonubari. Ketika dioperasi aya jalain eta, tapi eusi kandungan eta di awak urang jasad aya daging, aya naon garang-garana kulit, aya daging, aya getih, aya tulang. Di jerona aya rohan. Geus di awak urang aya roh, di kolbu urang aya sir. Hijikeun gerage roh jeung sir. Eta lah ngahijikeun eta. Frekuensina ketika aku roh jeung sir, maka bakal muka blak, muka syafah ngaranna. Mentak isuk-isuk muka calana, muka hasyafah. Bari utek-utekan. Atuh teh kudu subuh bae cak kabeh berojak mah. Kapan maunya aja. Atuh emangnya nama beuki nu muka hasyafah cenah. Nah, jadi balik ke roh urang mah geus baueun jeung Allah. Nu mentak teu nyambungna jeung Allah asa jauh Allah dunia. Makhluk nafsu setan, maka Allah ngutus Rasul supaya miceunan halang-halang. Rasul mah geus maksum, langsungnya nama jeung Allah baena naon. Maka lantaran Rasul uswatun hasanah, Allah ngadamel peniru Rasul ialah wali mahfuz. Lamun wali lamun Rasul maksum, lamun wali mahfuz.
ketika orang bisa ngalengitkeun keterjalan dunia makhluk nafsu setan maka urang teh hadir di Allah kamana bae Allah mapib jubati ilallah dan dijubak wal kecuali Allah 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 ba. Nah eta lamun geus kos kitu ngaranna berhakikat geus lempangna lain aing Allah diukna lain aing Allah nu salat takbir lain aing Allah Allah bae kabeh hakikat mah jeneng Allah urang ge lamun nyarita budak tabrakan masyaallah ai sebabna mah eta ge nyana kenceng teh ieu naik mobil motorna ai hakikatna mah teu geus di ditu mah Allah Allah kan urang ge berbicara hakikat mah kitu bae aduh eta budak kawin jeung nu geulis padahal mah jajore beungeut nama ai sebabna mah nu mantak eta nyana beungeut jajore kawin ka nu geulis barahan sebab hakikatna mah teu geus nang Allah bae ngahijikeun ai ku Allah dibere bogoheun mah sanajan geulis ka beungeut perang atuh bogoh bae padahal mah beungeut perang atuh nang Allah ku ari kamari ieu urang resep kada cincin jan teu brek dibere resep ku Gusti Allah hese deung ngalengitkeunana aya satu rahasia naon rahasiana hanya warasikhuna jelema anu nancep hatena anu dibere nyaho ku Gusti Allah ieu rahasiana kamari resep kana cincin ku ari bau resep jasa malah lain sakadar resep ajunyana nampung cincin sanggeusna nampung waduh dijualan kunyana dicek kunyana make nit waduh anu make HP trek anu diadukeun ngagenyai macem-macem itu nang za jadi resep guari tanang Allah isu pageto dipicen deui ka resep hanya Allah segala-galana eta kan hakikat nama nang Allah nah urang guari bicara hakikat berarti lantaran jadi wali geus lamun urang guari bicara hakikat ninggalkeun syariat namantak eueuh heula jelema nu geus datang ka hakikat mah ketika dina jual beli barang najis teh haram dijual contoh di pabrik peternakan ayam di peternakan aya tai kotok didinya dibutuhkeun ku para petani ketika para petani datang ke pabrik dek meuli tai kotok transaksi lasa karung aja pendek sakarung sabarit kara tuh nyawan nya nama jasok meuli pan dasarnya na jurigna 4.000 sakarung dijual belikeun jadilah meuli teh kotok sakarung 4.000 dibawa ka sawah haju dipake nyerubuk eta teh kapan barang najis teh dijual belikeun anak maka ketika dipake surubuk teu mangpaat bagus mah bagus ternyata hapa bagus mah bagus barang geus reuneu kaluar datang lagi itu bangkong bagus mah bagus barang kaluar parena datanglah keong dan lain sebagainya angin teh banjir teh sebab naon urang nu nyieun ulah helah atuh ceuk dina patul muin ulah kitu atuh kumaha ai nu mantek diheula supaya saceuk syariat kumaha carana kieu atuh lantaran barang najis mah teu bisa dijual belikeun petani ngomong ka orang peternakan aing butuh ieu butuh naon butuh tai kotok ngan pantai kotok mah teu meunang dijual belikeun sebab najis haram teu sah deui kieu bae atuh aing butuh tai kotok nya haju aing bere atuh Gusti teu naon cek anu di pabrik peternakan teh talos jang sia tai kotok sia butuh tai kotok na sabaraha aing butuh 100 karung atuh teu naon nu penting mah ta nu muatanana sakarung bere 4.000 kartid teh los tajang sia-sia butuh 100 karung butuh ngan pan aing boga karyawan tan nu ngasup-ngasupkeun nang geus bae tuh nyana upahan sakarung 4.000 naon bedana sebenarnya mah jeung tadi ayo tadi mah jual beli tarima meuli tarima ngajual ayeuna mah lain teh aing mere tai kotok ngan eta karyawan aing bere upah ngarunganana sakarung 4.000 tapi nu pertama mah haram nu kadua mah teu helah ngaranna nu leuwih hebat deui mah kieu
Pak di karungan kotok waduh aing butuh karung aing mah aing meuli karung sabareuti karung kotokan sebodoh teh kotok ieu pokona mah aing butuh karung teh sabareuti karung karungna 4.000 cek cenah ieu salembar geus atuh tah bos aing mah ngajual karung teh kotokna mah los jang sia leuwih mantap kan cak aja bener oge ieu tuh jadi dikutak-katik mah ngeunaheun bae nu urang lamun nyaho kana syariat mah meunang eta kos kitu mang meuli karung ya kula tadi memeli tama mangan mutan najis kan mutan najis itu bisa dikumbah tama karung meunang kula meuli karung 100 karung sakarungna 4.000 eta teh kotokna los cek sia teh bogana padahal mah kaler kidul ngulon wetan ge emang teh kotok bae aduh cak ahli hakikat lah baraloon kabeh ge anu pertama jual beli bloon lantaran barang najis nu kadua ge dihelah atuh jangan nyahoeun Allah mah sia kajen ngomong ka kaler ge kieu ge sia butuh teh kotok bloon sanajan sia ngomong karung sabaraha duit tak karung 4.000 geus aing meuli karung lah cak Allah aing nyaho sia butuh teh kotok cak ahli hakikat lah geus teu beres tuh kan urang lamun ngaji Fathul Muin mah bisa diulah helah ketika urang nyaritakeun hakikat haram bae geus ahli hakikat mah kan ahli waro haram embungeun nya nama kos kitu ieu mah halal nah los ya kakarak datang ka Fathul Muin ngajina aing mah geus datang ka Arash boh luhur amat sia-sia aing pokona mah aing mah teu da tuh kuari malamun aya jelema nyaritakeun saksa cenah eta duit ti pamarentah teh haram blon eta mah kiaina anu ngaharam-haram duit pamarentah haram bolon kuari malamun kieu mah urang disumbang ti Australia eta duit teh haram lantaran ti kafir asupkeun heula mah ke proposal ka pemerintah di pemerintah makan duit teh halal geus duit duit haram dihijikeun jeung duit pamarentah anu halal sarua jeung anu mustamal dihijikeun anu mutlak ka bawa mutlak cek nya teh jadi halal bisa teu bisa bae sok jeung dalilna Aisyah beuki mah wari ayeuna mah terus bae urang deuk naon di mana haramna cenah duit pamarentah teh jah urang teh agapan ieu ayeuna ngagungkeun ngaluhurkeun berjuang sedengkeun berjuang teh tanpa duit mah kumaha atuh teu jalan sebab aya perongkosan nah ieu mah ulang mah carita syariat bae urang berjuang di negara dibere ku negara ieu teh kapan upah ti negara saha nu ngaharamkeun jah halal baik-baik halal proposal ke pemerintah halal baik syariat mah masalah ketika dibalikeun kali hakikat eta mah cai kieu sakali cai kieu bae sebab eta pemerintah meunangna teh agapan tina pajak ai pajak mah eta mah ijma ulama seluruh ulama sahabat kabeh ngaharamkeun dek diulah dek dihelah ka mana bae ge eta mah urusanna pikir halal cak pikir cak syariat haram bae sakali ente ngadahar duit pamarentah tek ceuli datang ka bisa khusus salat buktikeun guari mui mana anu khusus depag mana anu khusus bupati mana nu khusus salatna cenah ulah nu kos kitu atuh kiai mana anu sok pendopo khusus tanyakeun gaji pendi puguh barang balik di pendopo ge nya ngageremetna sial teh bupati cenah nek bere 3 juta ing 300 teu nganggap ka aing bolon jasa nanyakeun ka ki podoli mah nya nama bener 3 juta kunaon dibeda-beda tolol tah awas ya ku aing protes kajen kumaha ge teu nyana teu nyadar bahwa nya nama lain kiai eta maksudna lain husu enak kos kitu tah aju orang datang dari diundang ku camat aju berkatna leutik camat pelit aju berkatna gede bau pantes bae gede ge camat ieu dikira husuna nya moal bisa bensin kos kitu jadi kajen ngaler ngidul ngetan ngulon ge sakali haram bae ahli hakikat ngaranna nu mantak sedekok mambungeun leumpang di jalan raya
nang pamarentahnya nama kudu di sisi baik embungen ngaharamkeun jang dirina lempang di jalan ngabangun pamarentah tuturkeun ku sia ada hakikat modar bisa sia ayo moal udah gali hakikat mah ketika jana nanya kiai kunaon ngaharam-haram emang kunaon atuh jadi dalil lagi atuh leg-leg ku sia dalil ngaji naon sia atul muin ngaji naon sia batul wahab raudhah ikna leg-leg ku sia ai kiai naon kitabna aras oh budak geus anggeus-anggeusan tah mah atuh mal bisa ngomrol ahli syariat tinggal ahli hakikat atuh mal bisa mantak beunang bae ku ahli hakikat da sebabnya nama geus ngolowong hatena geus eueuh akobahan nu mantak ieu mantak di dieu berarti nu mantak cicing di jero majelis berarti ngaji kajian hukumage teu kudu niatan nu mantak mau piring pasti endek dahar kajian hukumage nu mantak mau gelas atuh pasti endek nginum nu mantak nangtung di hareup sop berarti bener salat teu kudu usoli-usoli jelema anu nangtung di hareup kemudian make usoli-usoli sarua jeung endek nginum nyokot gelas niat kaula nyokot gelas endek nginum cai panas jeung deui lamun panas teuing endek di lambon makin nu tiis abe sedeng cak pamajikan ka urang kagerogol yuk niat palempang sorangan teh kudu dibuktikan gitulah kama qala Hujjatul Islam Al-Ghazali ente lamun can datang ka hakikat kitu bae riweuh terbelenggu lah ente ku hakikat ku syariat kitu terbelenggu ku syariat capek ente ibadah make syariat coba make hakikat mantep jasa geus urang teh kudu tual-tual ka pamajikan asal urang kadinya pamajikan aya bae dicemplak siap berarti henteu kudu mama siap enggak sih capek tah ngomong kos kitu mah mama siap kan atuh siap mama juga udah buka celananya belum udah buka dulu dong angel sama kos kitu mah atuh geus bae asal kadinya goblok krewek beres aduh jadi dibujeng enggalna bae hakikat mah teu kudu pupuleupan palipid-palipidan nah ieu mah keur carita ngan urang mah keur carita syariat nu geus datang ka hakikat ge tetep bae make hakikatna jang sorangan bae ketika dinu loba jelema mau sok hakikatan padahal geus datang tetep nu ditembongkeun kudu syariat bae sanajan sakali waktu mah kanyahoan poho meureun nyana tapi ketika nyana itu di halayak rame syariat bae sebab naon engke berbeda nyana salat dina hakikat mah bakal berbeda naon sebabna berbeda teh sebabnya nama aya dina kalazatan jeung kangen mantak rata-rata jelema nu geus datang ka hakikat mah carang daekeun jadi imam jarang sebab naon aya terbelenggu ai imam mah pan eueuh ai urang mah pan lain satungtung aing ngirup aing bae jadi imam sia mah udah jadi imam geus dikontrak ya ku aing mimbar datang ka aing paeh bloon teh jelema guys panjang dongengna jeung kaharti ge kurang lamun dicaritakeun hakikat mah kaharti bakal kaharti sebab tina roh geus kos kitu tinggal miceunan doang kan cara miceunanna ya dituntun ku guru nu mantek teu bisa lamun guru oh nya roh urang geus wauheun jeung Allah nu mantak teu nyambung kahalangan ku dunia makhluk jeung setan maka urang piceunana tu cintana terhadap dunia makhluk nafsu jeung setan saha anu bisa guru mursyid tungtunlah sebabnya geus dihon ka Allah tinggal gitu doang kan tah rumusna kuari manggeus jadi hakikat manehanana tidak menutup kemungkinan jelema nu geus berhakikat turun deui morosot jadi bersyariat deui lantaran aya gangguan-gangguan kurang kumaha kibar siso nu mantak pamal mapuduana pun jelema nu teu soledat jadi turun deui tina hakikat kana syariat anu mahfudna teh ieu bil harfi ku huruf korenganan ieu teh isyarah kana hakikat aya jelema hakikat bizat aya hakikat bil asma aya hakikat bis sifat maka hiji-hijina huruf nuduhkeun kana ngabedol tina hakikat aya anu kaluar hakikat ku sebab bil harfi hurufna min teh manana ibtidail goyah lamun ila manana intihail goyah saeutik pisan kurang lamun digunakeun kana ibtida fil makan kitu kana intiha fil makan geus atuh aya jelema wali kagoda ku min min ibtidaul goyah
timimiti ku ibtida padahal menyenang geus nguat-nguatkeun maneh aya dina hakikat nikmat tapi turun deui contoh nama ya jelema geus geunaheun jasa sanajan can datang ka hakikat nyana balik di pondok magan ngaji jeung santri nikmat luar biasa ka imah ka majlis ka mushola ka imah ka majlis ka masjid kitu bae ternyata dijamin ku Gusti Allah kabeladina ya anu datang ti pihak partai sakali dua kali tilu kali kabong broy nyana ku dunia nah ieu lah jelema anu istiqomah dina magahan ngaji kuari ieu mahfud bil harfi lantaran kadatangan ku min tuh goyang geus tanyakeun ku tamu Waalaikumsalam mamana teu aya ka mana nuju kampanye cak tamu sial ti mama kampanye partai naon ceng Golkar nyana suka Golkar mama gua emang di pasian naon Vespa wartos nama cenah hayang Avanza ngan duka kumahang ke maksudna transaksina maksudna jahayang ngali cenah eta ge atos ti Vespa mah kana mio atos ti mio hayang Avanza nembe ka peser sedan butut teu leumpang sedan bututna hayang Avanza entos Avanza hayang kawin deui waduh dimrotin jamilatin eueuh nu ngaminan Allahumma zawidni imratan jamilatan eueuh nu ngawinan jang nyana doang sorangan nah iya kaganggu demantak mah mayufadu bimin wa ila nah iya lah min isyarah kana ngaganggu jeung ngahandapkeun kana kahakikatan nu mentak lamun teu diperangan sampai paeh cek Kangjeng Nabi urang mulai ku hadibil jihadil akbar setelah jihadil asgor perang di medan laga masa kedeung mungkin sapoe mungkin 3 poe seminggu setahun tapi merangan nafsu mah ila khurujir ruh ngagilak setik turun ya Allah mentak makin gadituna makin bunggaul jeung jelema makin gadituna makin nyorangan tapi jelema makin memburu aya naon sih nyanana embungeun tapi diburu ku jelema aya rahasian di jerona nyanana hayang jeung Allah bae perawi hadis ya Bahzun bin Hakim bin Muawiyah bin Haida al-Kusyri gelar kunyah Abu Abdul Malik al-Busri ngaji di bapana nyana rawa Nabi kitu batur mah nu ngariwayatkeun tentang gapleh mah si Predi aduh Masya Allah ngaji di bapana sama Bapak Hakim nyata ki Hakim bahkan ti bapana ti akina di wa an jaddihi lan saking akina Bahzu saha Muawiyah tak nyatane Muawiyah Ka'bah ka Bapak Kolot ngaji urang mah ka Abah mawakeun martil Bapak Kolot kampak ya Allah ya Rabbi ku soleh teuing batur wa rawaan husuri lan ngariwayatkeun anhu saking Bahzun sapaki Sufyan Suri boga santrina teu kira-kira Sufyan Suri ahli zuhud nu tilok daharnya nama daharna sabulan sakali percis kos Habib Rozak nya nama sajam sakali teu ngopi bae puyeng wa Ibnu Ulayya lan Ibnu Ulayya bawali Allah santrina qala Ibnu Hibban ngucap sabda Ibnu Hibban laula hadithuhu lamun waranana utawi hadis ya Bahzun iku mawujud Sainna akhidhuha ing satuna ing sun sadaya ku ngalap ing sun sadaya ing zakat wa sadr malih lan saparo hartane wong wa azbatan min azamat rabbina nara katetepan kakukuhan kawajiban kang tetep saking sakaya kewajiban pangeran usun sadaya mun teu gara eta la adkhalnahu fi siqat maka ikti manjingakeun ing usun sadaya ing hadis ing dalam siqat
Tufia badal arba'in wa mi'atin dan wafat kenya Bahzun dalam suasana patang puluh lan 100 tahun 140 Hijriah wafat insyaallah. Hakim Ibnu Muawiyah bin Haidar al-Kusyairi ruwahan ngayatkeun ya Hakim an Nabi saking bapana Hakim sarua ngaji ti bapana. Ruwahan Banuh lan ngariwayatkeun saking Hakim sapa Banuh anak Hakim Bahzun nyatana ki Bahzun boga santri nyana anakna nyaeta ki Bahzun. Bahkan wa Sa'idun lan ki Sa'id wa Mihran lan ki Mihran Sa'id bin Iyas lan ki Sa'id kang utang Iyas. Zakahul ajaliyu ngumandal huing bahu ing Hakim sopo al-ajaliyu Syekh Ajali masyaallah waliullah. Galan lasailan wajah sabai imam lasaila basa bihi ora bahaya iku mawjud bihi kalawan Hakim. Wa dzakarahu lan nuturhu ing Hakim sabai Ibnu Hibban istiqatin dalam hadis iqat. Muawiyah bin Haidah bin Muawiyah bin Kusyair al-Kusyairi rawa ngariatkeun ya Muawiyah anin Nabi saking Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi berarti Kangjeng boga santri Muawiyah. Muawiyah boga santri Hakim, Hakim boga santri Bahzun. Jadi ki Bahzun ka Kangjeng Nabi teh katilu. Masyaallah dararegeut keneh batur mah. Boga guru teh dararegeut. Kurang mah boga guru teh hiji pos kota. Nomor kaduana ieu adalah gitu Merdeka, katiluna Kompas. Guru-guru orang eta tambah ku kitu majalah. Nomor kahiji majalah Hidayah, ngaranna mah Hidayah. Tambah deui ku majalah kitu Gadis. Tambah deui majalah Bobo. Mantap paling nikmat orang macam majalah Gadis jeung Bobo. Wa rawa'anhu ibnuhu lan ngariwayatkeun anu saking Muawiyah sapa ibnuhu anak Muawiyah sah Hakim nyatana Hakim. Jadi Kangjeng boga murid Muawiyah sahabat ngaranna boga murid anakna Hakim tabiin berarti boga murid deui ialah Bahzun masyaallah jelas batur mas sanad guru urang mah teh jelas boga sanad guru teh lantaran urang mah meunang di televisi ngajina meunang di TV bari ngarokok bari jang hunjar make celana pendek hareudang gegebeg di tukang dipencetan ku pamajikan eta ngaranna keur ngaji ku blon-blon teh si budak ngaji kos kitu moal mangpaat kajen ku kumaha ge ilmu mah bisa aya tapi kamangpaatan moal kajen ku kumaha ge lantaran eueuh adab jeung guru tarkul adab cilaka ih kudu boga adab jeung guru mentek mah hebat mah ngaji mah dihareup sanajan bari nundutan. Wa urwatulan ki urwa ibnu Ruwaim al-Khami qala ibnu Sa'ad ucap sapa ibnu Sa'ad fada 'ala nabi ibnu Sa'ad wifdun 'ala nabi iku utusan ngatase Kangjeng Nabi wa sahibahu lan ngabarengi ya Muawiyah ing Kangjeng Nabi saluhulan nakon ya Muawiyah lan kaum kabeh ing Kangjeng Nabi an asya saking pirang perkara lantaran sahabat bareng jeung Kangjeng Nabi sur nu taros-taroskeun ka Kangjeng Nabi anulah moal misle bakdak waruyan wa haditsulan dan riwayatkeun anhu saking Muawiyah apa pirang-pirang hadis mantak ketika cerita tentang peperangan antara Muawiyah jeung Sayyidina Ali ulah diperpanjang ijtihad lamun lain keur dina babna ulah didongeng-dongeng mantak nu ngadongengkeun kiai mana kiai di mana bae dunia nu ngadongengkeun antaran beusi urang engke memihak ka Sayyidina Ali Muawiyah sahabat sedengkeun cak Kangjeng Nabi ashabi kan nujum bi aihim iqtadaitum ihtadaitum sahabat kaula lir teu beda jeung bintang gemerlapan di langit ka mana bae aranjeun nuturkeun menang hidayah
Adapun peperangan ia merupakan ijtihad menegakkan hak. Lantaran saat eta Sidina Ali menentang tentang pajak. Muawiyah ingin membangun negara supaya lebih makmur deui sebab ieu wawasanana lega antak dipungut pajak untuk kesejahteraan. Sidina Ali nentang. Mantak timbullah peperangan. Dilanjut langsung putra Sina Muawiyah, putra Sina Ali, Hasan Husain, korbanlah Karbala jadi. Mantak lamun lain di babna seperti orang di Qurtubi ulah didongeng-dongeng. Lantaran masyarakat engke kan awam masyarakat mah, aya model urang onam nu ngaji di pondok pesantren. Ya emang didongengkeun ge teu paham bae ieu. Ada masalah. Jeung teuing teu nyaho cak guru, jeung teuing teu nyaho dongeng Muawiyah jeung Sidina Ali kajeut. Kajeun teuing teu nyaho dongeng Sidina Muawiyah jeung Sidina Hasan, Sidina Husain kajeun. Kajeun teuing teu nyaho dongeng Karbala. Nu penting urang mah cinta sahabat, geus setitik sakitu. Akibatna iyalah jadi Syiah. Ieu tah akibat memilih-milih, memilah-milah. Anti Abu Bakar Siddiq, anti Sidina Umar, anti Sidina Utsman. Mengkultuskan kepada seseorang Ali. Di lain pihak Syria mengkultuskan seorang pemimpin Muawiyah. Terjadilah peperangan anu dahsyat. Wilah-wilah para sahabat. Ulah urang cinta Sidina Ali, khulafaur rasyidin min jumlati cinta Muawiyah. Ashabikan nujum bi aihim yaqtadaitu bih. Loba hadis-hadis di Bukhari, di Muslim, Sunan Majah, Abi Daud dan lain sebagainya rawina Muawiyah. Bileun laga. Adapun urusan peperangan Siti Aisyah bae perang. Siti Aisyah jeung Sidina Ali pan teu kira-kira. Sidina Ali teh minantu Kangjeng, Siti Aisyah teh kapan istri Kangjeng perang. Deuk kumaha coba menegakkeun hak ijtihad. Mulai didinya disebut fitnah jang nu teu paham. Terus lumantak lamun urang motif peperangan terlalu digede-gedekeun cak Gus Dur. Jangan terlalu dibesar-besarkan motif. Sebab itu mah ijtihad. Gus Dur pernah ceritakeun tentang Karbala dipuat di majalah Duta. Dipuat di kitu naon ngaranna ringkasan cerita Gus Dur. Ujung-ujungna hati-hati cek Gus Dur ini ijtihad. Sebab urang mah selalu memandang motif na hungkul. Kan peperangan teh nu dicaritakeun motif peperangan, tapi ujungna mun teu tamat cilaka. Mantep Indonesia mah pan maca Qur'anna, maca hadisna, maca dongengna tilok taramat. Tilok tamat nya mah kecuali film. Mun film taramat nya mah harusu jasa. Wow, si buta dari gua hantu. Wow, hararebat gas. Masya Allah. Taramat muka sekarang itu, Pak. Eta keur cerita naon gitu ngaranna pejuang komo bangsa film Oma Irama. Wow. Kabeh nu kaliwat asa rugi mun kaliwat. Tarolol urang Indonesia mah. Wih, cerita romantis. Waduh, cerita cinta-cintaan. Nu kaliwat. Lumayan lah jang bekal ka neraka jahanam. Da ieu urang geus ulah nu kos karari itu urang mendingan ngadengekeun Quran, hadis, kaul-kaul ulama, ucapan ulama, ijma senang kana hate ieu bakal mundel mawa urang ka sorga. Oh, malaikat nyatet jam sakitu batur teu ngaji nya nama ngaji minggu lantaran hujannya nama tetep ngaji diukda dihandapeun di juru gaji ditulis hujan. Aju nundutanana ditulis abe. Masyaallah karim. Sah Hakim wa Urwah ibnu Ruwaim al-Lakhami qala Ibnu Sa'ad wafdun ala Nabi wa sahibau asalahu sebagai tamu Kangjeng Rasul eta teh Ibnu Sa'ad an asya waruyan wa haditsu Ghazali perang ya Muawiyah Khorasan coba balang bayangkeun Khorasan di Iran dalam Iran wa bata bihalan maut ya Muawiyah biha ing dalam Khorasan
di itu gorenganan tetap kuburan anak tapi ya lantarannya na pesetruan yang Sayyidina Ali tadi tuduhkan di mana kuburan Muawiyah. Masya Allah, padahal sahabat kanjeng kurang mun maca hadis di Iran dibacakan Bukhari mus ditalar kan batur Bukhari teh ditalar Muslim teh mantak siap debat di kalangan internasional mantak siap debat minimal geus talar gitu tafsir 3 tafsir mantak diabenkeun ge jana tafsir 3 tafsir Bukhari dan Muslim talar siap jana jeung pendeta siap jana jeung paus siap jeung sa di samping ilmiahna ilmu batin mantak di negara mah batur bakos karar itu dia orang mengaji henteu naon henteu suluk pakai ikat bae wudu geus zikir bae ilallah ditanya bae rukun wudu aya sabaraha 11 eta kasalahanna di urang teh jadi cenderung ke sufi teu mondok heula akhirna nyana milu zikiran mengabaikan anak pemajikan lantaran teu dunia teu sadar nyana teu pernah ngaji akibatnya ya tak kos gitu dah ieu nu dikhawatirkeun ge mulai setahun 2 tahun haju bae aya bisikan saha Syekh Abdul Qadir ngabisiki ka kula tita anu Abdul Qadir mana asana ti Bojong cak kana ieu teh beres jageuninganan anu bener-bener suluk mah carita keur carita guru urang di Cidahu jakos kitu biasa nu suluk atuh di mama di Purwakarta atawa di eta kenaon gitu Mama Bakri nu suluk deui kiai-kiai saruk baca biasa bae sebab teh majang dirina henteu ngundang fitnah ieu mah kakarak suluk bagi geus sajumbung nanya aing mah haram sasalaman jeung sia sebab aing geus datang ka hakikat panai tuh sia mah wah teu kosong kos kitu mah eta kos kari itu ku biasa bae hakikat batu beunang di tembong teh urusan nanes jana jeung Gusti Allah ieu mah waduh geus hakikatan bojungan nasehatan ulah ngaji ka anu ulah eta mobil sia kadiekeun bila perlu pemajikan sia nu itu mah kadiekeun jang aing tolol eta ya ieu hakikatan da kos kitu gaji heula ningkatkeun ibadah ka Gusti Allah mun teu ngaji di kumaha tingkatan hakikat eta setelah thariqah norikoh teh setelah meujeuhna ilmu fikih engke beusi akibatna sasar iyalah mentek sing hade cinta mah cinta bae geus bae urang mah cukup ku cinta mun deuk silakan mondok bu cenah kiai atuh ai kudu pondok heula mah ira jadi wali ai sia kunaon yang jadi wali ibadah ulah rencana jadi wali ulah sia mah rencana sagudang aing ngaji henteu tungtung ngahayal bae aing teh jadi wali ibadah mau sapi tungtungna apannya na gaceng menang seminggu gaceng jatiris turun lupakan sapi emangnya calon wali kos gitu aduh Gusti bata kudu ngaji lah Asalu anda surya anu hadis goza kerasa domate anu lan gariwayatkeun rawalahu gadue Muawiyah santrina Abu Daud dan Nasai wa Tirmizi bahu boga santrina Sunan Abu Daud Sunan Nasai Sunan Tirmizi bahu bangsa persunanan urang aya ku di sunan naon an alin wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Walau tara ahlan najwalan namun ningali sira ing ahli bibisikan ing Allah alladzina nyatane wong akeh mujalasatuhum lillah kang utai mujalasahe alladzina ikut tetep ka Allah wa fillah lan ing dalem Allah la tara min wujuhihim maka yakin ningali sira saking pirang-pirang wajahe alladzina anwaral ma'iyah
ing pirang-pirang cahaya sifat ma'iyah sifat bar aina anta kundi utai sira minal ilmi zahir saking ilmu zahir alladzi yadullu ala rusum yang nudukeun ya alladzi ngatasi pirang-pirang tetengger alam ta'lam anna ta'ara warusira anna ilmuhu ta'ala azaliyun ing satuhuna ilmu Allah ta'ala iku kang bangsa azali wa bil ilmi yatajallal ma'lumat lan kalawan sebab ilmu narima pertela opo sakehe kang den kena waru keur nyaritakeun lalakon sifat bareng jeung Allah urang mah bareng jeung Allah teh dina syariat ieu ge masih keneh kandas bae bareng di syariat encan boga lazat hasil ngaji we urang mah ketika urang dagang ngaleuwihan timbangan ngurangan timbangan haram ulah dilempengkeun deui ku urang eta ngaranna bareng urang jeung Allah di syariat ketika urang neuleuh awewe ulah dideuleuh sebab haram urang eta keur bareng jeung Allah di syariat tanya ku urang saya tadi kunaon teu deuleuh awewe haram bener ai biasana mah aturan siapa sok neuleuh hideung atuh kandas orang lain syariat nafsu tah mah sugan aing mah sia teh ngabalieur teh cicing di syariat bareng jeung Allah sia di syariat orang hideung kandas syariat ge teu anggeus boro-boro neuk norekat hayang datang ka hakikat bareng jeung Allah dina ilmuna melalui syariat nuku Kangjeng Nabi dititah sebab Kangjeng Nabi teh uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal aji pudoli mah geus lecek eta uswatun hasanah beurang peuting uswatun hasanah geus pohara jasa hasilna lumayan jadi Fortuner ya lumayanan lah tah ieu tah urang teh babarengan jeung Allah melalui ilmuna dibentukeun lah jadi syariat kumaha berpolitik aya syariatna bareng geura jeung Allah di politik urang berekonomi aya syariatna nu dijelaskeun ku Kangjeng Nabi bareng geura jeung Allah di jero syariat berekonomi urang berbudaya geura ge tuturkeun Kangjeng Nabi urang bareng jeung Allah di budaya alhamdulillah kamari malam tahun baru bareng urang di jero budaya Yahudi bareng urang di jero budaya Kristen eta teh budaya batur urang teu karasakan kageser anak urang meuli petasan urang nu nyeungeutna atuh mah eta budaya kageser mah ieu sih gara-gara anak cenah ka mana ieu kamari alah incu hayang dianter incu ajo atuh ka ditu liburan tahun baruan tungtung nama gara-gara incu bae lah incu nama hees aya nyanana incu nama umur 2 tahun 3 tahun ngees kerek malah aya nyana waduh overdosis ieu urang bareng jeung Allah dihukumna dibentukeun jadi syariat mun geus konsisten eta ge uswatun hasanah nuturkeun Kangjeng liman kana yarjullaha wal yaumal akhir eta ge di jero syariat datang urang ka Allah di jero syariat urang numpakan syariat terus we urang di jero syariat hayang leuwih murni melalui jalur khusus sok geura loba larangan ku ari mah di jero syariat teh anu cak syariat batu kuduna naon sabernama ku ari mah loba larangan ketika urang make pakaian teliti heula ieu nang ti mana tadina pakaian besi teu beres jual beulina ketika urang dahar halal
tetapi orang naliti heula di mana ieu sanguna kumahanya na jual belina ketika orang berhadapan jeung bubuahan kitu kene di mana dan lain sebagainya ngaranna jalur thariqah waro ngaranna mulai make waro lamun geus make waro lain deui sebab ngurusan kaapikat ditanya kunaon make kitu sieun ka Allah besi engke tabrakan jeung hukum Allah nah intina ieu adalah tarkumala yakni ninggalkeun sesuatu nu teu berfaedah nah kuari mah dilempengkeun ka Allah selalu anu aya faedah bae anu aya mangpaat nu teu kira-kira mangpaat mah ditinggalkeun ku nyana nyelengceng nyana ka Gusti Allah datanglah ka lawang ngetrok lawang trok aya hijab di dinya cek malaikat aya naon teu perlu kula mah jeung malaikat wih cik malaikat pohara amat nyingkir sia malaikat ulah sok itu pan aing teh yen nuduh-nuduh teu perlu sia mah makhluk aya teh perlu da kasa langsung ka Khaliq ka Allah awas nyingkir dinya besi kahalangan nu mantak jelema wali kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khidir ieu awas teu awas mana makhluk tetap sanajan wali aing mah ka Allah waduh cek Kangjeng Nabi Khidir pohara mah kakarak mangi urang mah kakarak kapanggih jeung camat bae ge waduh bacamat dilingsem bacamat anulah sasalamat aduh aya ongkos bacamat ya kari nah iyalah lempang ngetrok lawang cek Gusti Allah maneh didelekeun dina syariatna syariat teh pandang aing ku aing ti aing maneh konsisten aju maneh waro tawakal qanaah ti aing ku aing deui datang ka dieu tinggal dibukakeun we hijab teh asup ka hakikat bukakeun ku Gusti Allah maftuhan plek asup geura barang datang ka jero ningali mala ainun roat nu can pernah kadeuleu ku mata mala udunun samiat nu can pernah kadenge ku ceuli mala khotorun ala qalbi basarin loba nu can pernah kagerentes-gerentes ku hate manusa sebab urang di syariat mah dedeleuan teh make mata ieu barang dibukakeun lawang dedeleuan make nu ieu urang keur syariat mah dedengean teh make nu ieu haram sunah makruh barang datang maka ditu leupas nu ieu dedengeanana nu ieu loba perkara nu teu pernah kadeuleu ku urang aya loba dedengean nu can pernah kadenge ku urang kadenge loba nu can digerentes-gerentes urang mah pan kuari gerentes-gerentes teh cincin hayang Sungai Dare hayang Batu Garut hayang Batu Palembang Kalimaya lah kabelah itu na Jamrut hayang Jamrut Cikotok budak Cikotok wah naik deui Jamrut Belgia naik deui Jamrut Kolombia naik deui Jamrut wah dan lain-lain sebagainya gitu kene ruby timimiti ruby naon gitu ngaranna datang ka Ruby Binur wah ya kabeh darang datang ka ditu mah plek eueuh nanaonan kos kitu lantaran di ditu teh loba nu dikretek teu pernah dikretekeun aya ulah kaidehan anu luar biasa ya nilai dunia mah rusak barang datang ke hakikat pohara jasa nah iyalah ahli bibisikan jeung Allah per menit per detik per jam kumaha mimitina mimiti baru syariat sakitu bae baru syariat mah wajib haram sunah makruh wajib haram sunah makruh mubah kitu bae datang ka pae kos kitu bae besetru lah woi wajib woi henteu woi sunah woi henteu woi makruh woi henteu datang ka pae kitu bae syariat haram sia eta sapeker bid'ah kullu bid'atin dolalah wa kullu dolatin finnar ahli sapeker neraka cak anu nganteng haram ku heuy sapeker mah alat ai alatna kumaha maklutna heuy ai alat mah golok ke alat atuh kumaha makekeunna bae heuy ribut moal aya anggeus syariat ketika asup urang katoriko moal ribut nu kos kitu cicing be sebab kumaha
Gusti kabelah dituna didelelah jalbul masoli wadarul mafasid naik geus datang ka hakikat mah seuri sebab barang haram ge bisa jadi henteu geus datang ka hakikat kok bisa kos kitu jero teuing teh ngomong jero teuing sebab neuleuh hakikat contona neuleuh hakikat mah kieu aya jelema nyeri huntu ka dokter suntik masih nyeri huntu keneh bae obatan nyeri huntu keneh bae datang ka tukang urut nyeri huntu keneh bae datanglah ke ahli hakikat sia nyeri huntu geus ka mana-mananya kadek kiih nya war inum sia hayang cager mah satu sisi hayang cager di sisi lain kan cai kiih mah haram kumaha sia hayang cager tanti inum ye ahli hakikat mah geus nyaun dina cai kiih eta aya sesuatu nu bakal ngaleungitkeun panyakit nu patali jeung nyana inum Gus ya inum lak cager masya Allah ieu ahli hakikat kok eta berseberangan jeung syariat ulah nyaritakeun kos kitu jeung ahli hakikat mah sia yang cager henteu geus we titik nah nyana pidato saha nu nyari huntu cai kiih aing ya teu bisa diakurkeun sehingga ada besi ente nyeri huntu kedatang ke Habib kieu aju dibere bae waduh ibrak pae jeung ahli hakikat lah nyana neuleuh sejenak langsung ka Lauhul Mahfuz urusan ada urusan nyana jeung Allah urang ulah milu-milu tinggaleun lah syariat ye atuh syariat pertama jang urang nu bodoh jangan mah tuh lain deui sebenarnya dituturkeun ku urang teu beunang okos nyana mah salat teu ngala wudu deui urang nuturkeun teu bisa nyana mah nyana jeung Allah urang mah urang di syariat makom syariat teu bisa nuturkeun makom hakikat ketika nyana di hakikat akur jeung syariat tuturkeun ketika teu akur jeung syariat ulah urang mah tuh ulah geus kos kitu bae nah kos kitu terus ku urang di perangan cilakas ya merangan ahli Allah besertru urang jeung ahli Allah lantaran nyana kaluar tina syariat nyungsep sia kajen hukum ulah geus bae wallahu alam abdi mah syariat sakieu adapun nyana ngahukuman kos kitu wallahu alam cukup sakitu lamun urang nentang salah tak kiai kajian hukum bertentangan jeung kitab wow kitab aing janggotan ye Tuhfatul Bardiyah salah ngomong nyana Tuhfatul Bardiyah mah peleutik salah nyana geura tunggu waktu poe bulan jungsep sebab nyana geus jeung Allah ahli hakikat mah teu meunang nyanana teu ngadoakeun Allahna sia aya teu kaharti cukup bae wallahu alam kitulah jeung ahli hakikat sing hade masyaallah loba anu besetru jeung ahli hakikat cilaka dirina sebab nyanana neuleuh hakikat eta ge mun teu dipenta teu henteu ngan kulantaran dipenta kos aya jelema muriang geus sababaraha taun kemudian kapanggil lah jeung Abuya Cidahu caritana nyana teh asa ngimpi kapanggil jeung Abuya Cidahu di leuweung kapanggihna urang lembur urang di Kabupaten Pasar Kieu geus mal dicaritakeun jelema kapanggih ieu Buya kunaon sia Bang dia kunaon muriang muriang mah ieu ya cokot kembang kakangkungan ya cek nya teh dahar di dahar di dahar turun Buya turun udah geus beres kunaon berangsur sapoe 2 poe 3 poe cager menang saminggu ka Cidahu Waalaikumsalam di Abuya geus jauh cager dia coba eta kumaha coba cager dia geus cager mah nyunung teu sasalah geus cager geus balik eta kumaha lalakona nah nyana ceramah lamun aya panyakit kos aing ieu kakangkungan ge mun teu modar bisa sia ahli hakikat teh sejasa aya jelema nu nanya ka Abah ieu cerita Abah ieu kiai aya jelema taju ahli waris ieu kumaha ieu mangani hartana loba jasa ahli waris Abah bapak kolot dulur ua mamang jadi usaha maksudna teh kiai eta hayang dihalalkeun lumayan jadi maksud kiai eta mah geus bae cokot ku sia lah pake ngabangun hayang mah kos kitu tah diharapkeun ku nya jakabate coba ka Lampung nya teu ka Lampung geus wae ka Lampung we gara-gara Lampung di anu geus bae sakitu coba
nyaho bener ka Lampung bener aya ya Allah di ditu teh oreganan aya mamangna di Lampung ngobrol-ngobrol tetes anu mere nyaho bahwa di ditu aya mamangna di Lampung yo coba eta kan hese tak urusan kos kitu mah tah je henteu bisa lamun aya jelema ahli warisna coba sia ka Lampung misalnya datang ke Haji Pudoli dia kiai cek eta jelema ieu ahli warisna anak ijo kabeh coba ka Lampung nek naon nangan monyet habak deui teu bisa diakurkeun eta hakikatna kos kitu tah eta kiai pan ngobrol jeung kula heran cenah ka Abah bisa kos kitu nya ya tuh geus teu kudu heran-heran tah keur dibukakeun ku Gusti Allah nek kumaha tuh teu bisa diakurkeun hakikat teh teu bisa diakurkeun coba mun ku urang dihukuman di dieu geus bukan mah ieu mah urang perebut bayu cek urang ya Allah iyalah hakikat nah jadi urang teh berjalan cicing di luhur syariat ka Allah keneh loba nu kandas sekadar syariat berangkat melalui thariqah kurang ikhlas henteu wusul ilallah norekat ge teh ikhlas batu tetep teu wusul ilallah zikir tinggal zikir norekat tinggal norekat tetep bae jadu diperlukeun mah ikhlasna ngan aya metode doang cara di tarekat untuk mengikhlaskan gak bisa itu mah teu bae ngan lumayan aya di ruang lingkup nyana di dinya nah iyalah walau taro ieu maksudna walau taro ahlan najwa mun ente neuleuh ka ahli najwa ahli ibadah nu selalu bibisikana jeung khaliq lain jeung makhluk nah alladzina mujalasatuhum lillah fillah jada mah babarenganna mujalasahna teh lillah fillah Allah we hiji kok bisa kitu bisa kumaha sih kieu deuleu jelema kuari anu mempertahankeun hirup ujungna pae bae ketika Allah deuk maehan jelema teu kolot teu ngora teu keur kagok ieu ngora keneh pinter deui anak laleutik keneh cak Allah balik sia cabut bae maha maksa Allah aya jelema geus kolot nya teu berarti ku baturna ge ditinggalkeun pamajikanna ge belueun geus ngadoakeun bae geura paeh teu paeh urusanna Allah maha maksa Allah incu urang nu dipake ka deudeuh kembang mata urang kakarake bisa ngomong bari salah oge salahnya mobil embim mobil embim Haji Pendi ndil Haji Pendi ge ndilnya nama kurang di Haji Pendi kendi jadi itu bisa aja sedotan edotan tedakeun bener maot misalnya eta pan urang masyaallah nu jadi bapak kolotna nu jadi dulurna dan lain sakadeuleukkeun cak kalau pae bae nah berpikirlah tina kolot lalaki awewe ngora budak leutik orok paeh urang inget bae aing ge bakal paeh konsep tah berarti aing hirup dititipan nyawa teh titipan geus aya parentah ti Gusti Allah satungtung nyawa aya di kandung badan hirup ngaranna sia kudu nurut ka aing tuturkeun perintah aing aing deuk mulaian ku ari permanen dipanen terus dimantepkeun dipermanenkeun ingetlah selalu ka Allah ruh urang dikaallahkeun per detik per menit per jam terus ialah mujalasatuhum alladzina mujalasatuhum lillah wa fillah jadilah mulai solihin naik di solihin jadi waliullah golonganana golongan abdal naiknya nukoba nujaba uropa asoipuh waliullah entela mundeuleu ka para aulia Allah atawa belah dieuna mah solihin lah nu syariat thariqahna paten luar biasa sangat dijaga
ente bakal neule di wajahna anwarul ma'iyah aya tanda-tanda berbaraga jeung Allah engke di dieu lirikanna lain dengena lain ucapanna lain urang teh bertanya-tanya kok aya kelainan sih kumaha kelainan ja biasa nambah dahar nu wajar mah sapiring konya nama 3 piring aya kelainan tah ieu tah berarti bener ieu mah ieu nu biasana keur gaji mah tilok ngarokoknya nama ngarokok bae ieu aya kelainan ieu ngopi nyana ieu kelainan ieu nah mulai ti dinya aya kelainan di wajahna aya anwarul ma'iyah sebabnya na selalu zikir ka Gusti Allah, sholawat ka Kangjeng Rasulullah, salat da syariat na luar biasa konsistenna teu kaluar tina inget ka Allah per detik, per menit, per jam bakal aya cahaya ilahi. Cahaya ilahi eta wa anu neuleuna ieu golbu. Kajen teuing jeleumana Rudin aya lain deui ceuk urang. Kajen teuing jeleumana teu kasep urang teh dibere sono ka manehanana aya kelainan lamun kurang dijabarkeun mah jajore ja teu ganteng ja teu kasep ja kos kitu bae huntuna ge areueuhan ya ja biasa bae tapi kok lain deui nah aya seperti kos itu jawabanana hese di jero hate ente bakal neuleuh komo nya kasep nya pinter nya ahli Allah geus hese nyaritakeunana geus hese nyaritakeunana sinar teh berbagai-bagai sinar zahirna memang nyana kasep sinar batinna memang nyana aya ilmuan sinar batin leuwih jerona aya ma'rifatullah wa rasuluh wah geus aya kabeh di manehanana ente bakal bertanya-tanya di hate kok asa kasep kok asa hebat kok asa herang kok dipake ka rindu be ka impi-impikeun dan saha nu bisa kos kitu lamun lain Allah mantap di dieuna mun ente neuleuh ka ahli Allah nu selalu mujalasah jeung Allah latara min wujuhihim anwarul ma'iyah aina anta minal ilmi zahir di mana ente geura tina perkara ilmu zahir anu nuduhkeun kana rusum sarua tentang ilmu zahir ge kan aya tanda-tanda lamun ente keur nyaritakeun tentang ilmu zahir oh pinter amat fikihna aya tanda lantaran mun nyaritakeun fikih jeung usul fikihna lamun ente nyaritakeun tentang pinterna ilmu alat sebab naon aya tanda mun nyaritakeun alfiah bow wahara jasa teu pernah bae muhal naon kitu ngaranna mubtada nasabkeun teu pernah rupa bae hebat ya oh ieu teh tanda pinter ilmu sorobna emang kumaha waduh nasribna pohara jasa nasribna kumaha emang ji nasribna nyaman nakola takolan hebat aya tanda kabeh jadi cerita ilmu zahir sorop aya tanda nahu aya tanda fikih aya tanda usul fikih aya tanda pinter eta aya tandaan ketika keur carita tentang kagantengan kageulisan aya tandaan kakasepan aya tandaan zahir tamah ketika urang nyaritakeun ahli najwa aya tanda min wujuhihim anwarul ma'iyah hese nyebutkeunana bertanya-tanya masing-masing aya naonannya urang carita ka Habib Lutfi aya naonan sih di Habib Lutfi urang aya sieun keur baheula kitu anu ngadenge sora bae urang sieun tapi hayang aya naonan kok serem amat kok kasep amat urang keur carita abuya urang ka ditu yuk hayang mah hayang tapi sieun mesti tampiling kunaon aya bejana betul urang ge ditampiling datang ka nganceng kopeahna nah urang hayang rindu tapi kok sieun aya naonan sih selalu kitu bae jeung ahli Allah mah urang nyaritakeun Kangjeng Nabi mun aya Kangjeng Nabina urang hayang mah hayang tapi teu wani urang carita Tuan Syekh Abdul Qadir mun lain Kangjeng Nabi na manggarokeun ka dieu yap calik ka dieu yuk urang bareng mun teh kitu-kitu emang berani ka Kangjeng Nabi bah bi qalbihi ka ama min ru'yatun sabatat nya masa kurilingna aya mataan boro-boro dihareup di tukang ge kadeuleu bae kuku lagi kadeuleu di tukang aya Haji Pendi nyana tadi na moal balik biasana moal balik kunaon mah moal balik hujan doh aya gaji hujan cenah mah Kangjeng Nabi emang kumaha gitu ketika urang aya batu gitu musuh ka Kangjeng Nabi sabulan deuk perang geus sieun je emang kumaha
kabelah dieuna si Abu Bakar si Umar sareng Bakar itu jeung ahli Allah mah kabelah dieuna urang teu barengan bae jeung Tuan Syekh Abdul Qadir ketika bareng emang wani atuh teu lamun lain Tuan Syekh nama urang babarengan jeung Gus Dur emang wani ka Gus Dur jangan teu sieun urang ka Gus Dur lamun lain Gus Dur nama ka dieu seakan-akan teu kudu dikitu-kitu hatena yap ka dieu ya ka dieu aya nu disampaikeun henteu kudu kikian ka dieu tuh mah lohir ngaranna atuh henteu ka dieu ye emang naon ieu aya di Samsu atuh lohir tah mah ieu mah hatenya na ka dieu dek diajak ka Allah teu kudu kikieuan jasa najan dikieu-kieu ge dulur ayo urang ngararaji ka dieu ye yuk urang ngararaji barang di deuleu teh jamana 3 aya 5 jeung tihang masjid sebab lain ahli Allah ku ahli Allah mah Gusti dek disampaikeun nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti sarua jeung digepayan mencara urang mah lamun teu digepayan sieun ka ahli Allah memang kumaha gitu sieun bae tah ieu ti bisa dicaritakeun ente bakal neuleuh ka ahli Allah mah allazina mujalasatuhum lillah wa fillah la tara minhum anwarul mayah sakumaha urang neuleuh ahli zahir kaifa aina anta minal ilmi zahir allazi yadullu ala rusum ente bakal nyaho ieu mah ahli alat ieu mah ahli fikih ieu mah ahli usul fikih ieu mah ahli hadis aya tanda-tanda kitu kana ahli Allah kabeh ge nyaraho ngan teu bisa ngomong nu nyaho aslina ahli Allah deui layak non layak malwali ilal wali layari bal wali ilal wali nu nyaho ka wali kecuali wali deui nya namanya nyahoeun urang mah henteu nyaho eta wali nama teu meunang ngan di jero hate bertanya-tanya aya naonan sih kok lain deui kok pisan lain deui kunaon aing ku aing dibere duit dicokot bae nya tetep aya kelainan kok aya lain sieun lah anu lah sebab nyana nyahoeun pada hakikatna sebab geus dibere nyaho ku Allah urangna beusi kajawat aya bae seperti kos kitu wajen ku kumaha ge ngan nyanana leuwih nutupan ka Gusti Allah ngan tanda eta teu bisa dibohongan kajen ku kumaha ge mantap di dieu dijelaskeun ye alam ta'lam anna ilmahu ta'ala azaliyun wallah